Oh.
Dan kapan hari Mustafa Ukar anu ti Toma kehilang ka Bapak Sugiman anu ti Golodok. Kum kasadayana teu diwiji-wiji anu grup ti Bogor ka para bajidor marak nyalah. Tik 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 tik. Ngahaturkeun padahal Tirman ieu lagu tepang sono patepang di panggung seni mangasoi radio primadona si kampe patepang di panggung seni pangyanto radio pirgin Karawang ngahatur Ah.
Di pura karta
diri. Bungkus baju.